Warga ngerasa kuciwa karena kekayaan Taman Kartini di Lalawak Baros, Cimahi Tengah, Kota Cimahi, anu pikaluangan. Padahal jenglengan eta taman anu kakara direvitalisasi dina tungtung tahun 2018 teh meakeun warga di 1,4 miliar. Turkiwari kekayaan ruksak bari teu kariksa. Jumlah taman keur ulin kitu deui Taman Wisata Kulawarga di Erong masih saeutik di sabudeureun Kota Cimahi, batan di Kota jeung Kabupaten Sejena. Salah sahiji taman di Kota Cimahi nyaeta Taman Kartini anu pernahna di Jalan Baros Kecamatan Cimahi Tengah, tepi ka kiwari masih jadi primadona, dumeh jadi pangjujugan favorit keur arulin kulawarga kitu deui nonoman. Hanjakalna kiwari kaayaan Taman Kartini matak pikaluangan. Pangnak itu, eta taman anu kakara diwangun dina tungtung tahun 2018 teh, ayeuna kaayaanana geus ruksak tur henteu kariksa. Karuksakanana ngawengkut tempat arulin skater, jalur keur laleumpang jeung tembok anu pinuh ku coretan. Samalah upama katrajang hujan, cai ngeum eta taman anu ngabalukarkeun warga ngarasa henteu tumaninah ulin di eta taman. Lagi kebersihannya, jadi biar lebih nyaman lagi. Kebersihannya lebih terurus gitu. Sama apa ya? Kalau bisa lebih ditingkatkan lagi untuk fasilitas mainan anak-anaknya. Kukituna, warga miharep pamarentah Kota Cimahi museurkeun panitenanana kan aset milikna pikeun kapentingan masyarakat Kota Cimahi. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.